Rek ngebahas naon cenah ayeuna? Cita-cita cenah. Cita-cita. Jika nu boga wae we mana cita-cita. Mun maneh boga cita-cita baheula, moal jadi kieu meureun maneh euy. Urang mah kan cita-cita mah Bebas. Bebas teu kudu tercapai cita-cita. Emang kudu tercapai gitu? Tidak. Tidak ya. Apakah yang cita-citanya dari kecil dokter? Nah. Babaturan orang, tapi cita-citana anu dokter, anu pilot. Ayeuna mah anu tukang sayur. Jauh tidak ekspektasi. Memang sih gini dok, lamun baheula gitu nya. Keur leutik kadang-kadang kepede kan urang teh nya. Pede pisan. Pede, cita-cita jadi naon? Jadi tentara, jadi presiden gitu dokter. Kan. Pas rada SMA mikir deui kan. Dokter berat teuing gitu kan. Biaya gede moal kajangkau ku urang. Akhirna ada turun saeutik misalnya jadi pengusaha misalnya gitu kan. Dan tiba-tiba itu tidak tercapai lagi pas naik kuliah lah misalnya. Rada kadang-kadang turun deui. Baiklah kieu ge gitu kan. No penting jadi duit. Nah itu. Tah, beres kuliah beda deui. Ya. Sekian ge alhamdulillah. Ya gitulah. Mun baheula urang nya cita-cita baheula jadi naon? Hayang jadi polisi urang. Polisi tidur. Jadi sare tinggal gajian, sare gajian gitu polisi tidur. Polisi karena memang keren pisannya. Keren pisan gitu kan. Ieuna uniform. Uniform lagi kan seragam gitu. Seragam lagi geus lah gitu kan. Terus karena memang mang urang polisi gitu kan. Beberapa orang bibi mah ibu rumah tangga. Gua bangsat. Bapak si gun ya. Gua urang. Bager urang mah. Bager. Kan ngara keseimbangan maksudnya. Gun heureuy gun. Sia. Ampura gun. Aduh. Ampura ya guyon. Bager gua urang. Nah, tapi pas SMP tiba-tiba berubah. Putus harapan. Nah, karena tangan saya tuh kayak dari silana mah. Wah, mau bisa ngehormat, curang ngehormat gini nih. Oh, benar. Karena tangan saya potong. Ya ke batu gitu. Tidinya putus harapan deh. Oh, jadi orangnya cerik. Kain bisa jadi polisi. Mau jadi polisi atau kieu mah. Berarti sedih bener harita. Sedih pisan. Mi teh kan bae teh jadi polisi ge. Copet we. Tapi enak kan jadi linmas. Gawe jeung polisi anggar kan? Anggar. Minimal deket lah kayak ekspektasi eta gitu nya. Minimal di seragaman gitu nya. Bener. Tidinya berubah geus lah urang menjadi seorang akuntan lah. Keur SMA jadi akuntan. Jadi akuntan. Akuntan. Keur SMA geus. Jago meneh ngitung, jago pisan. Nya. Teu menang di bobodo mah. Akuntan. Da kuliah ge saya teh baheula hayang ka STIE. Oh, ka STIE. Ilmu ekonomi gitu kan. Tapi akhirnya gawe di bank keliling. Pernah gawe di bank keliling? Pernah orang. Aduh. Pernah gawe di bank emok gitu? Nya, jiga bank emok tahun sabaraha tuh dok. 87 lah. 87 teh geus gawe. Gawe saya mah. Sasana kuliah berarti. Sasana kuliah. Ka SSI. Pernah jadi bank keliling lah. Di bank keliling. Tapi bank keliling gawena. Bank keliling gawena. Nginjemkeun duit. Nya, nginjemkeun duit tapi sebenarnya baheula. Atau anu nagihan hungkul. Nu nginjemkeun duit teh kan awalnya memang nagihan heula. Jeung babaturan anu geus lila. Geus boga orderan di dinya berenang gitu nu nginjem-nginjemkeun baheula. Daerah Lembang jeung Cikole. Lembang jeung Cikole. Bayang jauhna. Kantor teh di Karasak. Oh eta Mamatoha. Kan itu nagihan. Kan naon eta motor? Can. Apa can bisa motornya harita mah? Wah, harita motor teh barang langka 87 mah. Terus kan naon eta ka luhur ka Lembang? Ti eta naik 05. 05 nepi ka ngal poe kitu. 05 nepi ka leuwih panjang.
Tili Panjang naik Damri, anu ka Ledeng. Ti Ledeng naik anu ka Lembang. Ti Lembang teh nagihan lah. Nagihan ka warung gitunya. Aya nasabah ieu baheula, nasabah sebenarnya namanya gitu. Klien nasabah. Klien gawena teh mucikari. Ublag. Mucikari pengasuh meureungan, pengasuh eta. Pengasuh ublag. Di Saritem. Di Saritem. Nginjem paling gede eta. Nginjem teh sebarannya harita kerjaman harita teh gede teh nginjem teh 300.000 teh gede. 300.000. Can Krismon harita mah. Can Krismon teh. Asalnya 88 ka dieu nya. Can Krismon harita mah. Krismon mah. 300.000 teh nagih teh sapanggedena mun kasih ibu eta teh. Da cek tatanggana ge eta mah senda. Memang penghasilan lagi lumayan. Memang naon mucikari dan germo. Terus lagi anti daerah Lembang. Bang deui ka Cikole. Naik mobil angkot anu di tukang gini pantona. Anu warna koneng. Lain koneng lah, krem nya. Krem. Tidinya ti Lembang ti terminal Lembang teh naik deui Cikole. Wah, jauh pokoknya mah. Ya kabayang lah di Cikole teh sabaraha imah aya meureun 10 imahan lah. 10 imah. Jadinya teh nginjem teh. Lumayan. Tapi eta nu mucikari tadi eta. Geus eueuh mah. Lain bisaeun bayar teh. Bisa, bayar melancar. Tapi pernah telancar gitu. Pernah telancar. Ku aku ditagih. Di tukeran teh. Entoh. Da adanya mah imahna wungkul. Aya anak buahna kan di itu. Sarita. Tapi pernah euy keur nagihan. Nepi ka terjadi nagih. Nah, nu kaluar teh karek oge urang rek lempang nagih. Kalau udah SMA geulis. Gengsi atuh anjing. Lain aya gengsi mah nya bang keliling ya. Tadinya cita-cita jadi akuntan gitu nya. Jadi akuntansi. Tapi pas. Kan ngitung duit. Utang itu. Bang Emok lah mun aya namanya. Bang Emok gitu kan. Tapi memang membantu perekonomian baheula teh nya aya mah kan aya mah kadang-kadang nu nagihna kadang nya membantu lamun kanu butuh pisan terus mayarna bener nya eta membantu. Tapi lamun nu teu mayarnya membuntu lain membantu. Jeung bungana mah rada gede sih. Bungana? Jadi misalnya nginjem 30.000 misalnya. Tapi asup riba berarti nya? Asup riba tuh. Terus lamun urang misalkan urang boga ka awe. Hati orang teh berbunga-bunga tah. Eta kasup riba tah. Kasup, soalnya ya bunga. Tadi dinya orang cita-cita geus berubah deui tadinya teh. Berubah deui naon cek urang cita-cita. Geus lah nu deukeut we cek urang cita-cita yang kuliah we tadinya teh. Cita-cita yang kuliah lah tadinya teh. Tercapai kuliahna mah. Oh, alhamdulillah atunya. Tercapai beres oge da cita-cita kuliah. Berarti geus tercapai. Tercapai urang mah. Alhamdulillah jadi kuliah. Hayang jadi mahasiswa. Karena apa? Keren mahasiswa teh. Dina pikiran urang. Geus kapikir gitu nya. Mahasiswa teh orang yang paling gagah. Nya. Yang paling dipercaya oleh masyarakat. Asup ka STSI. Ningali gembel. Bener gaya. Tapi bener sih ya. Alhamdulillah. Ketika saya jadi sekolah, kuliah gitu, kepedean meningkat. Benar. Rek menghadapi perempuan seperti apa, orang tuanya kaya, saya siap. Pede pokoknya mah. Palingan ayeuna menangkeun beungarnya da pede nu modalna. Pede gitu. Karena nu ngaranna kuliah gitunya mahasiswa dimaklumi. Iya benar. Teu boga duit, mahasiswa. Rek jadi linmas terus atau rek keluar? Ya jadi linmas lah, saya udah nyaman. Oh nyaman jadi linmas? Ya karena tapi ketang, bener, ayo terus-terusan mah konsisten jadi linmas sugan we 2 tahun ini diangkat jadi polisi. Kau mah ini kayak cerita itu atuh. Cerita apa? Kayak cerita katanya kalau di rumah sakit gitu ya, cleaning service, lama-lama katanya akan diangkat jadi dokter. Iya, karena yang di rumah sakit juga kan ya ada penunggu kamar mayat. Lama-lama kan diangkat jadi mayat. Pasti kayak mah. Kayak gitu kalau mah. Tapi salah linmas kan dilatih lagi ku tentara. Iya, tapi kan itu mah sipil.
Oh, kamu mah sipilis. Maksudnya sipil atau kumaha? Ya militer, ada militer, ada sipil gitu kan. Linmas mah masuknya sipil. Kan jadi hansip dulu. Hansip. Pertahanan sipil. Oh benar ya. Hansip pertahanan sipil di sipilnya gitu. Hansip teh pertahanan sip sugan teh. Pertahanan sip. Linmas itu jujur pekerjaan yang paling mulia menurut saya. Jadi begini, istilahnya getol. Nggak ada hari libur, nggak ada tanggal merah. Kerja terus. Iya. Polisi itu ada polisi tidur. Linmas nggak ada linmas tidur. Ya benar. Tapi gajinya gimana? Gajinya alhamdulillah. Sama polisi sama? Beda. Sekarang sarua. Lalu sarua orang ngarek. Beda, tapi setidaknya gitu kan. Karena pengabdiannya berbakti. Iya, pengabdian memang ada, bukan gaji sih kalau di Linmas. Apa namanya? Insentif. Oh, insentif. Jadi apa bedanya sama gaji? Kan sama-sama uang. Kalau insentif itu kecil. Kadang-kadang bisa di bawah UMR gitu. Oh gitu. Iya, insentif itu. Kalau gaji kan harus UMR gitu kan. Kayak Satpol. Tenang. UMR kan. Oh iya. UMR. Kalau Satpol UMR. Namanya gaji disebutnya. Tenang, kalau saya jadi anggota dewan Linmas yang tadinya insentif, insya Allah jadi tidak ada sama sekali. Tapi Linmas sekarang nyaman. Nyamannya gimana? Nyaman karena ada sekarang tuh dari menteri apa itu ya, menteri pertahanan Pak Cahyokumolo itu siapa ya? Cahyo Muhyiddin saya kenal. Pak Cahyo Muhyiddin saya kenal. Ada menteri mengeluarkan peraturan baru itu. Oh, menteri ini yang honorer katanya itu. Jadi honorer ditiadakan. Honorer ditiadakan. Oh, iya bener. Bener. Ayeuna guru honorer ge kan dieukeun. Betul. Jadi Linmas itu bukan termasuk honorer. Bukan termasuk. Bukan Linmas mah. Tapi termasuknya ke apa gitu? Apa namanya ya? Kalau Satpol baru disebutnya honorer. Satpol honorer. Berarti diberhentikan dong? Makanya itu sekarang lagi ini. Iya kan honorer ditiadakan. Berarti Satpol PP ditiadakan. Lagi galau. Mending udahlah sama Linmas aja cukup. Saya Linmas lebih masyarakat kayaknya. Iya. Benar. Bisa sama masyarakat, tapi diperlukan juga sama Pemda sebenarnya Satpol PP juga. Karena apa namanya, peraturan daerah yang megang itu memang oh iya, untuk peraturannya di situnya itu menegakkan itu disiplin apa peraturan Pol PP gitu. Benar. Kembali ke cita-cita lah. Cita-cita. Aduh, paling cita-cita orang ge acan bisa paket. Beki leutik paketnya begini aja. Cing buka. Walah, paurnya barang terlarang ieu mah ya. Bungkusna kieu mah. Moal pocong gitu. Moal ya mah. Wah, ini. Coba. Duit. Ini tasbih. Wah. Ini berarti kita harus banyak beribadah. Berzikir. Ya, berzikir. Ya. Nah, ini caranya. Begini. Ini kamu kalau misalkan bismillah aja 1000 kali. Insya Allah. Kamu tiap keluar rumah, insya Allah kamu bakal minimal ketemu sama tetangga. Iya. Yang penting awali dengan bismillah. Awali dengan bismillah. Berarti kita harus kemana-mana harus berdoa. Ini mengingatkan kita kepada Sang Pencipta bahwa kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wah, bagus ini ya. Iya. Jangan dibodorin ini. Ya, jangan, itu mah ibadah kita. Iya. Lanjut kita cita-cita. Sebenarnya cita-cita. Kamu belum. Itu sepenggal cerita saya itu. Cita-cita urang mah memang konsisten tiba geula jadi tentara. Nepi ka ayeuna. Nah sih gitu sampai ka ayeuna. Nepi ka ayeuna urang umur ayeuna 39 tahun. Masih harapan atuh. Nya urang mah masih berharap. Maksudnya berharap kumaha? Sugan we engke kahareupna misalkan aya pengangkatan tentara menula gitu. Umur 35 tahun nepi ka 60 tahun. Nyata asupna engke
komando remako. Jika main bal gitu. Kan kayak aya remako budak leutik kan ya. Nggak ada ke tentara itu paling ada komcad. Komando cadangan. Ya, itu juga umurnya harus memang harus lagi muda kan? belia gitu kan. Ya lagi tanggung-tanggungnya. Tapi kalau misalkan dibutuhkan, misalkan orang boga keahlian ya di bidang seni misalkan atau di bidang digital. Terus tentara misalkan butuh ya sok cenah diangkat jadi tentara, tapi lamun jadi tukang kameramen atau tapi lamun perang mah kayak di Rusia kemarin ada pengangkatan. Bukan pengangkatan, jadi enggak. Kalau ada perang mah enggak berubah. Cita-cita saya berubah. Saya tuh pengennya gitu. Karena tentara itu lebih dekat. Karena ada sama polisi juga. Sama polisi itu ada Babinmas. Ada Babinmas. Nah, kalau dari tentaranya, dari TNI-nya itu Babinsa. Nah, itu saya teh ngepen suka itu. Barager. Iya. Jadi tong boro di dia gitu. Misalkan urang ka mana we gitu ka Rumur Batur. Saya mah osok manggihan teh pasti Babinmas jeung Babinsa heula. Sama, saya juga kalau lagi bertugas limas gitu ya, pasti nyari itu Babinsa. Atau Babinmas. Soalnya anu apa teritorial, apa kondisi masyarakat pasti manehanana. Apa tukang kopi gitu. Asli. Saya mah paling deket sama bapak-bapak itu. Bahkan mau apa toko jamu ge manehanana. Luar biasa. Kerja beliau-beliau itu. Tamantak mah eta sih yang jadi tapi nyata pedena eta karena penaik. Nah itu. Jadi cita-cita itu nih, ngebahas cita-cita ya. Tak ayeuna mah cita-cita ganti ya. Cita-cita. Jadi apa? Jadi profesor. Pas. Profesor mah penaik oge menang. Iya. Nya. Asal pinter. Ngan otak ribu. Ini kurang mah ayeuna teh geus kieu kok geus hayang gitu ka mana-mana teh make seragam. Make seragam. Nah, itu bener tadi ngomongin cita-cita. Anak-anak kenapa cita-cita banyak yang pengen jadi polisi, pengen jadi TNI tentara, gitu, karena melihat kegagahannya gitu kan. Bahkan di karnaval juga gitu kan. Anak TK misal karnaval Agustusan, ada yang pakai baju TNI, tentara ya, terus pakai baju polisi, polwan gitu. Karena memang gagah dan mengayomi gitu. Tapi eueuhnya pas karnaval gitu, nu make baju hansip gitu budak eueuh. Kayaknya. Ya, berarti eueuh nu bercita-cita jadi hansip. Iya, terjebak berarti itu. Jarang berarti budak leutik mah anu cita-citana dihandap itu jarang ya. Jarang. Iwati adi urang. Yang jadi si Koeng. Yang jadi. Koeng mah baheula ditanya ge, "Weng, mana yang jadi naon? Cita-cita yang jadi supir bus." Yang jadi supir mung dituluskeun sakola ge. Di SMA kan teu. Nepi ka ayeuna jadi kan. Nepi ka ayeuna jadi supir. Enak jadi supir. Eta tak tercapai cita-citana. Nah, memang kan ada istilah itu gantungkanlah cita-citamu setinggi langit gitu kan. Biar ketika jatuh nyangsang di bintang gitu kan. Nah itu. Oh, eta merenya namun jatuhnya nyangsang di bintang. Di bintang tetap bersinar gitu kan. Oh bener. Itu. Ternyata eta maknana nya. Makna tinu kata-kata eta teh. Jadi cita-cita mah sok we lah. Bebas teh gitu kan. Tapi aing geus gede kan ngukur ka kujur. Geus bara-bara mikiran cita-cita sih sebenarnya mah. Nya justru mikiran paling kieu lah pangabutuh. Ya itu cita-citana deket-deket aja. Kalau udah gede mah. Kalau udah kayak kita mah cita-citana sukses gitu we nya. Isukan proyek. Eta unggul. Cita-cita mah menang job lah gitu. Cita-cita urang isukan menang duit. Nah, gitu. Cita-cita mah. Karena naon? Keun lah urang pribadi mah tapi di satu kangen urang eta. Nya budak pemajikan tanya naon mau nanyakeun wah sih cita-cita moal urusan jadi cita-cita emot ceurik atuh justru urang mah kan batur mah geus puguh tiap bulan nanti geus anu ngagaji tah ti dieu mah kok ge meureun geus aya nya insentif eta gitu walaupun sok telat meureun tara jujur we ieu mah tenan naon ieu mah kebaikan ya supaya nu nonton berenang kabid gitu kan mengusahakeun mun bisa mah saat tanggal gajian teh gajian di talangan geus henteu nama udah henteu aman tanya kemarin kan pergantian ini telat tuh pergantian bank kemarin
dari Bang Anu ke Bang Anu gitu kan pugu gitu kan. Maka mah pugu geus aya bangna urang mah langsung ti Allah Subhanahu wa taala. Ya, urang mah bangna udah kabeh oge sarua ti Allah Subhanahu wa taala. Nya kan ngalangkungan eta bang kan mana yang ngalangkungan ATM kamari nyokot duit di ATM. Anya benernya sekali leungit. Tapi kan ti Allah eta. Dalam misalkan Allah tengijinan mah berenang buat ATM lagi leungit, buat keblokir, anggar tuh bisa nyokot duit, atau tiba-tiba saldo kosong, padahal mah ada cenah nu ngeusian. Tapi kalau orang mau cita-cita tanya, ya pastilah. Maksudnya, orang mah cita-cita teh boga bapak teh gitu tah. Cita-cita bapak orang, kolot orang, hayang anakna maju, eta cita-cita kolot orang mah. Etanya. Urang potong borong maju mundur ge geus lihe kumaha maju mundur wae urang mah panonan di dieu lihe urang kumaha maju insyaallah ada doa kolot mah insyaallah kuat doa kolot urang nepi ka kieu bisa bertahan nepi ka ayeuna doa kolot bukan kita yang kuat katanya doa pamajikan doa budak mungkin budak ngadoakeun itu bukan kita yang kuat tapi doa orang tua seperti itu makanya dan doa anak juga makanya saya mah ke anak suntangan kan karena doa teh budak teh udah mau kalau dilonyeng budak teh cita-cita budak urang ge ditanya gitu ayeuna pengen jadi apa dek pengen jadi polwan katanya gitu si Desra anak aing ditanya dek cita-cita jadi naon hayang jadi pocong sia teh teu kudu cita-cita kayak jaga barangkali jadi di pocong mah ulah waka sing panjang umur heula sing ya memang eta budak jigana resep nonton film horor jigana bener game wae kudu neangan game pocong kan urang teh apa game pocong tapi aya euy game pocong aslina gawe heuh tatara make make jasa urang Linmas teu make jasa make tapi aneh henteu ketika mana daftar Linmas terus ningali mana siji asasan aya teu nu lain aya teu babaturan ada beberapa cuma teman saya yang daftar seangkatan nya eta mah sarumpun kan bawa maneh eta mah tapi nu lain bawa maneh gitu ada ada SMA paling SMP SD siji mah berarti maneh si Uluk, si Nana, Cepara juga ada. Nya nu lain ti ieu gitu. Iya. Tapi anehan teh eta. SCG daftar Linmas. Heeh. Anehan. Aneh. Terus alasanna naon ditanya? Yang di bidang oge. Nah sih kudu ngalamar jadi Linmas cenah gitu kan. Ya karena sebenarnya teh dah urang mah teu butuh pagawean gitu sebenarnya bakat ku cinta urang biasa di panggung jadi Linmas gitu. Karena kalau saya pikirannya gini gitu kan, saya ngaieukeun keahlian saya gitu kan. Keahlian saya jadi Linmas ge lain markiran di tukang hajat kan. Nah itu. Jadi ada beberapa keahlian saya yang harus dikembangkan di Linmas gitu kan. Sebagai kayak tim kalau promosi teh apa sih promosi Linmas gitu kan? Sosialisasi. Kayak ya promosi kayak bikin video-video sosialisasi tentang Linmas gitu kan. Iya. Program-program Kabupaten Bandung gitu kan. Diinin sama saya seperti itu. Laporan gitu kan. Kamu yang ngerjain itu? Iya, yang kayak program ini. Misalnya Kabupaten Bandung sekarang ada program 3 informasi. Ya, berikan informasi ke masyarakat. Informasi ke masyarakat. Bikin video-video lah saya gitu. Video informasi berarti. Ya sama kamu juga kan dibantuin kayak gitu. Seperti itu. Jadi bukan hanya dari insentifnya saja, tapi ada selingan dari yang lain juga. Ya benar. Seperti itu. Nah, benar. Dari kreatif kitanya juga gitu. Tapi cek budak urang mah Linmas teh cenah singkatanna linu-linu maksakeun. Perlindungan masyarakat. Kasih tahu yang benar. Ting apa ti mana eta budak? Sikana sok nonton wayang Linmas sikana beureuh. Jadinya sok ngaraca apa natana.